minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Puji dan syukur Allah Subhanahu wa taala. Puputan karena Allah kurang biasa hari ini guna walaupun mudah-mudahan dalam sadayana dina dalaga nubrih ilmu Allah Subhanahu wa taala sing digampangkeun punya sarta sing diamalkeun. Oge tehilap shalawat miwah salam urang curahkeun bae ka panutan urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu sadayana anu pusing kuring itu hormat sok sanaos panas ini tarik matahari urang teu woleh-woleh ngalaksanakeun kewajiban karena dina talabul ilmi teh punya wajib umat ahli Quran teh wajib lamun teu dilaksanakeun urang namanya dosa dilaksanakeun urang nampa mudah-mudahan we sanajan panas kieu nya sing ngadetenkeun ladang ibadah Allah Subhanahu wa taala. Ibu sadayana dina hadis ieu sering diceramahkeun, sering dikemukakeun ku para ustaz. Urang balikan deui we atuh nya anu lebih apa. Kieu hartosna teh sing saha jalma anu iman ka Allah jeung iman kana poe akhir eta jalma teh kudu ngamuliakeun tamu. Sing sajalma anu iman ka Allah jeung iman ka poe akhir maka eta si jalma teh kudu ngamuliakeun tamu. Tamu nama umum punya di tamu tetangga, di tamu urang gaduh mitoha. Eta mah umum tamu. Geuning di Sunda mah ibu katamu teh nya di orang Sunda geuning Assalamualaikum, waalaikumsalam. Maka kalbat dinnya luat ka dapur teh. Nana kasihan cai nyuguhan. Eta teh Bu ngahormata. Ulah pedang kieu aya tamuna teh galegok teu barang bawa. Nya semedu naon ka ieu cenanya. Sok aya geuningannya tamuna teh ieu mah dulur ieu. Pengalaman aduh natara. Aya dulur jauhnya. Jauh kaki jauh. Nyampe di Gunung Ciamis begitu punya kawan kasih. Ari tadi sejauh-jauh. Legok itu. Muana orang teh cuma dulu bisa jauh-jauh. Eta teh dulu ini. Contoh yang makan baik contoh hati. Dalam contoh kayak ibu pasti udah cuma dulu. Jauh-jauh cekuing teh. Semoga dulu jauh-jauh di Ciamis datang kasapan legok teu bawa teu barang bawa. Kaleno itu apa sih? Kalau kaleno acan di Ciamis. Pas ka dieu ibunya. Udah dasar. Urang ari keterangan mah apa? Nah, urang sudah suku itu nang legok wae angkatkeun wae gereja ieu acan gitu wae. Ibu ada teh jelema anu naon lain ngamuliakeun. Eta teh naon ibu ngundang naon?
mudah nyeri hati. So, jauh-jauh misalkan di Ciamis kali-kali kurang dari gereja Ciacan karena naon ego barang bawa kurang bu nggak boleh yakin kamu masana jam barang non barang bawaan naon sok subuhan cai wae mah eta lagu naon ladang ibadah bikin berarti lagu kurang teu muliakeun kamu merendah lah naon iman ka Allah jeung poe akhirna teh kapan kali ke mangkan ayu minu billahi wa yaumil akhiri bayukrim doi tahu sing saja mah anu iman ka Allah jeung ka poe akhir eta jalma teh kudu naon kudu ngamuliakeun kamu dan ngamuliakeun kamu teh sese merecai we we kata jalma pahalana anu merecai wah gede pisan jalma anu non merecai ibu paling gede pisan anu paling gede pahala eta teh jalma anu sok dibaca cai tak kelingan ka usaha cai we hukum dunya heeh aya diminum Bapak panas di tahun ini umurnya. Oh, jabat saya panas, kalau panas baik itu malam di saya panas itu saya hidup. Tong jus baik. Karena dimaksa dari orang yang ibadah, mengasah sindiran baik. Itu punya. Jadi kurang teh hidup di dunia teh kudu ngajadikeun ladang ibadah ka Gusti Allah. Eta kudu ngamuliakeun ta. Nah, di masa balik punya lamun tabuna segala dibawa ya waduh ketika tadi antara sini cuma dua deh sesudian ya kumaha geuning kayak ngobrol sungsong geuningannya. Nah dipikir-pikir masa kita bisa rugi ya kalau batin nyuan orang geuningan we nya bisa rugi sakit sakit tadi hitungan ibadah kalau hitungan cilaka nang cilakana si rugi ari ibadah ka Allah tong ngitung naon untung jeung rugi ari bawa wah nilai bawa beas karung waduh ya ai barang bawaan loba alhamdulillah salam bagus kumaha segala disebutkeun ibunya oh ai kan barang bawaan galeno dibawa maka usuk naon mampu dibawa rambutan dibawa segala itu pengalaman ai segala dibawa mah geuningan urang teh anu tadina rada meditnya rada medit gitu oh dia aya oriyo dona maha teh anu misin aya pan tadi nelpon aya baturan tukang donat ya nelpon jadi donat segala gitu anggar dihitung ini rugi ya sen rugi maunya sakalung ke jeung donat rugi moal nah jadi ibadah ka Gusti Allah mah tong hitung rugi yang nanti Bu hiji cenanya sing saha jalma anu iman ka Allah jeung ka poe akhir kudu ngamuliakeun ta tamu somea dareh nya eta mah tamuna mah dari tamu anu biasa dengan cara barang bawa urang cara mangbawa geuning ya tadi naon sia-sia hal numpul sok aya geuning alas Bu Ibu lamun aya tamu anu biasa cara jingjing urang ka imah pengalaman rek dikumakeun eta tamu nah adik geus aya bau naon kali wae nya ai mana naon kali wae ngan teu pok mah ngan ningali wajah geuning jeung maduh geuningan esuk aya ieu mah pengalaman tapi kita geus aya anu teu mah teu tah kitu nya Bu hiji jalma iman teh ka Allah jeung ka poe akhir teh jelema anu ngamuliakeun anu ngamuliakeun teh Bu hade ku
puasa tubuhnya tong someang darede capek banget orang Sunda malah geningan ngayakeun ngaulaan tamu teh tuh yung gini mah sinam heula geningannya hebat begitu kan urang ai urang gitu nya kalau kami ini gitu ini pengajian naon cenah naon tadi sok aya kitu kan bae hiji tah mah nu kaduana ibu nu kaduana sing saha jalma anu iman ka Allah jeung ka poe akhir eta jalma teh kudu ngamuliakeun tatanggan bu ngamuliakeun tatangga sing ari tatangga teh ibu anu kumaha tah tatangga teh anu deukeuteun imah urang bae ditu nama sok hitung-hitungnya ka tukang 40 ka gigir 40 ka hareup 40 tetangga urang kudu naon dimuliakeun kumaha carana lamun jelema aya nya aya teh dina rezi nya dina banda tah wayahna urang teh kudu bisa mere mawe ka tatangga anu perlu besi eta tatangga teh ibu tuang isuk sore tuang supaya kadang-kadang sore tuang isuk tara urang teh ibu bekalan cenah tuang kasihan naon beas barang sakitu sok ciri mun jelema eta meureun nya teu dijukot baheula pas Sayyidina Abu Bakar mah punya sampaikeun bisi aya tatangga anu naon anu kalaparan di papan Sayyidina Abu Bakar mah sampaikan menemukan atau basiha eta Sayyidina Abu Bakar karena mah sahabat-sahabat Nabi kitu tatkala iman eta tangga deket urang barang keatan budakna teh urang karesan urang teh gaduh wayahna ibu harta urang teh aya harta batur wayahna urang kudu naik naon sodako anu deukeut ulah we imah tong kapujinya aya sakapuji gini mah ari kanu jauh punya nya hayang kapuji aya jelema saenek kitu hayang kapuji sok ari kanu jauhnya anan bola bere teh aya anu hareupeun dulur nya dulur diliwat sampai kan kayak kieu nah ari sia mah ari kabatur cenanya sok aya kitu geuningannya bola bere ari ka urang cik anu deukeut anu lanceuk atawa adi tedakeun mere tahu sampai ka kitu ibu tah anu mere mawe teh anu leuwih alus mah ka dulur heula besi naon besi eta dulur kakurangna nya ade ulah sampai geun ka nyerieun hate bu ulah sampai nyerieun hate ka jelema iman mah jelema anu sok ngamuliakeun tatangga lamun aya nu maot jadi urang gitu ngaraya maca yasin dengan urang maka nu maot teh nya maca yasin heula sampai gitu di yasin heula terus kan itu menyolatkeun urang teh nyolatkeun terus lamun lalaki mah tahlilah hijina duana tiluna opatna limana sampai 7 terus lamun aya naon anu teu damang umpama nya dilongokkeun eta ibu nu teu damang mah sanajan urang teu barang bawa nya lamun eta tangga anu naon anu teu damang eta teh atoh kacida ibu eta teh naon sebagai obat penyemangat ame eta si nu teu damang teh babari dah damang sok geura ibu lamun aya nu teu damang bos saha we tong pilih kasih ada orang sulit pilihannya pengalaman gitu nya ada kalau ayam mah simpel ya spesies subuhna halus karek naon dilongok ari kan teu gaduh mah nya kadang-kadang diliwat
padahal mah utamakeun jelema anu naon anu teu kulantaran naon kulantaran perlu eta anu teu damang teh kalau beli bubur dari pegang bahasa benar namanya budidaya tahu oge salah tapi anu miskin cita-cita memerlukeun nah urang teh ngamplokan nya barang sabarang teh kudu ditarifnya kan ieu mah kan teu gampang tanpa setewu nah pamen atas mah laksanakeun hiji sing sajal mah anu iman ka Allah sareng ka poe akhir eta jalma teh kudu ngamuliakeun tamu anu kaduana sing sajal mah anu naon iman ka Allah jeung iman ka poe akhir jalma eta teh kudu ngamuliakeun tetangga anu terakhir Bu anu terakhir dibaca